Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Mah, Neng ulin kayak masih Jasmine nya. Eh, dek ka mana ieu bantuan indung? Ah, gak mau. Budak tehnya meni harese pira titah mantuan beberes ge ah. Ah, meni aya di imah teh sok dititahan wae meni. Mending mok eh tong mok ketang. Mending ulin teh si Jasmine ah. Halo, Wa. Hah? Si Mama mau pulang? Yang bener, Wa. Jasmine. Halo? Wa? Halo, halo? Wa, wa, wa? Ih, nyapa pareum? Kamu nelpon jeung saha, Min? Jeung saha we meni gara-gara kamu jadi we HP-na pareum ah. Ih, nah hanya nyala ke aku, kuotana beak meureun meni. Karek datang neng teh kitu salah-salah. Iya ketang kuotanya beak. Ye, sok nyalah ai taeun teh kamu mah. Jasmine, nah kamu tuh ka imah peuting, ongko cina dek mondok. Ih, kamu mah dusta. Iya, aku teh ketiduran atau udah gimana ya, Neng? Meni capek banget menghadapi hidup ini. Alah, nih dia kolot wae kumaha lu bakal capek. Sakitu cicing di imah wae ge. Ye, dipikir kolot hungkul gitu anu bisa capek teh. Dan aku juga bisa capek atuh, Neng. Kan aku itu insan biasa. Oh, heueuh nya, kamu mah kan remako, Min. Naon remako teh? Remaja kolot. Ini yang sih aku mah bukan remako, aku mah rematik. Naon Min rematik? Penyakit? Ye, kamu mah leutik-leutik penyakitan. Lain ih, namanya penyakit. Rematik teh singkatan alias remaja cantik. Iya, siap si paling cantik. Makasih, aku tahu kok aku cantik, 17 kali cantik. Eh, Jasmine, kamu pernah mikir teh sih? Mulai kamu mah arges kieu teh ah, mikir naon atuh. Kamu teh kabita Min jadi anu gelo? Ih, mainnya kabita jadi nu gelo kamu teh oh. Emang aya nu hayang jadi nu gelo? Nya aya meureun Min, padahal mah nya Min, lamun jadi nu gelo mah engke teh mun maot teh dihisab langsung eta teh asup ka surga. Emang kamu teh kabita Min? Kamu we sorangan atuh ai hayang jadi nu gelo mah, tuh ajak-ajak aku. Ah, Neng mah hoream. Tuh geura, kamu ge embung jadi nu gelo ngalah nitah-nitah ke aku. Nya bisi we kamu daek Min, tapi menjadi nu gelo capek tuh sih kudu lelempangan. Neng mah teu kuat kudu lelempangan ah capek. Nya teuing atuh Neng ih meni tanya we ka nu gelona. Nya pan ieu ge keur nanyakeun atuh Min ka nu gelona. Jadi kumaha Min capek teh lelempanganna? Ih, maksudna teh aku nu gelona kitu. Nu gelo. Aduh, Mama Neng, keur naon ieu teh? Eh, Bu Erna, aya naon ieu teh? Ah, biasa we ieu mah dik berbagi informasi. Informasi naon ieu teh? Neng endi yo? Ah, ieu mah jiga sora nenek lampir. Mama Neng, Bu Erna nyebut heula nya. Kunaon si Erna Sumarni eta teh nya? Kula mumun, Mbak. Delo Erna ora? Saha deui eta? Enggak, Ibu, saya mah tidak melihat. Aduh, nang endi yo Erna? Aku iki nyari Erna loh, Bu. Ora ketemu. Di mana ya? Enggak ada, Ibu, nggak lihat saya mah. Oh alah, gitu yo. Ya wes lah aku mulih yo. Kunaon cenah jelema teh meuni riweuh pisan. Oh, Neng, aya keneh teu? Oh, Bu Erna aman. Oh, geus euweuh, aman atuh kitu mah nya. Erna nang endi yo? Ah, cobalah tekon pisan maneh. Bu Erna, ka dieu kacau, kacau. Ah, aya deui. Pamuwun, Bu, masa sih enggak delok Erna? Aku wes angel toh. Enggak, Ibu, saya mah tidak melihat Bu Erna. Kalau tidak percaya masuk, lihat aja ka jero imah. Ya wes, aku mlebu iki. Naon eta teh jeung asup sagala? Loh, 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 loh. Apa iki? Eh, sanggulku kok ditarik-tarik ibu ini? Ora sopan. Nah, imane atuh sok nurus tunjung ai teh asup ka imah batur teu punten teu naon. Ngomong apa toh kowe iki? Ah, ora jelas. Ya maksudnya ibu teh kenapa ini asup ke imah saya? Meni ora ibu eta teh ora teu meunang. Kowe sing dawuh kok. Piye iki? Oh, oh kayaknya gak ada Erna mah atuh ibu sok we balik pulang ka ditu lah. Ka alam marjah tuh balik. Yuk yuk. Awas kowe. Dasar wedus. Terbalik pisan dah. Pantesan we si Erna kabur ka dieu. Demi Tuhanna juga nu burung gitu ah. Bu Erna. Mana? Eh kene teu? Oh, Bu Erna geus usir ku Mama Neng. Alus atuh aya kitu mah Mama Neng. Mana gablek mitoha teh meni kitu-kitu teuing Bu Erna kasebeleun. Heueuh apa cek Bu Erna ge eta mah aya liuran saeutik mitoha Bu Erna mah. Tapi gini mitoha teh ngomongna bahasa Jawa Bu Erna. Kok si Usep mah lain orang Banjaran? Apanan eta mah atuh Mama Neng, indung teh si Usep, lain indung kandung, indung mah geus maot. Pan bapana beli kawin 17 kali eta kawin teh, eta nu ke-18. Oh, gitu eta teh Bu Erna, meuni beuki-beuki teh eta kana me. Aku sih yakin Erna di sini. Erna. Ah, aya gini Kanjeng Ratu ah. Aduh. Loh, Erna. Ah. Koe iki yo. Har har har. Nah, eta teh jeung lulumpatan di dieu di imah urang. Meni lapar kieu kerasa pisan puasa teh ah. Lapar. Ibu. Ah, menya, aya naonnya ibu? Ibu ndelok Erna ora? Ah, menya, tidak melihat saya mah ibu. Ari ibu saha? Aku iki Putri Ayu Diningrat, mertuane Erna Sumarni. Oh, mitoha Bu Erna. Yo wes aku lunga yo. Matur suwun. Mangga. Sanggul meureunnya eta teh, ngajendol kitu jiga bisul ah. Nya. Neng, urang ke jalan raya yuk. Dek naon ke jalan raya Min? Dek ngamen apa dek jadi manusia silver? Lain ih, naon cenah? Urang berbagi takjil gratis yuk. Bu ah Neng masuk ka sarempet. Nya entong di jalannya atuh di sisine, di jalan katabrak kamu teh, kasarempet deui. Tadi cek kamu cenah di jalan raya. Kumaha sih? Meni teu paham deh Neng mah sama pikiran jalan kamu, jalan pikiran kamu. Bulan puasa teh harus banyak berbagi, Neng. Kan nanti pahalanya dilipat gandakan. Emang kamu nggak kabita gitu jadi penghuni surga? Yuk ah. Ah, tuh bari nage Neng mah teu boga duit, Min. Make duit aku weh, Neng. Tapi embung kata ah Neng mah panas dan berdebu, Min. Neng mah apaan alergi debu. Butiran debu. Iya, kamu diajak karena kebaikan teh nih hararese. Diajak karena mokel gara kamu mah menirikat. Lain embung berbagi, Min, Neng teh nya, tapi Neng teu boga duit. Neng kudu berbagi naon atuh korong dibagikeun ya hiji ewang ya. Gitu. Kan make duit aku atuh meni. Pan aku mah beunghar. Bu ah, sok we kamu hungkul, Min, Neng mah dek balik. Bye bye. Iya, meni diajak anu kebaikan teh hararese da sis Neng. Tapi teu jadi ketang ah. Nah, teh jadi kunaon? Teu jadi, Min, ah, karunya kamu bisi rindu. Rindu itu berat, Min, biar Neng aja. Naon sih, kadu tuh balik ah meni. Aku mah dek ka jalan, dek berbagi takjil gratis. Wow, masya Allah, yang satu Neng mah balik we ah. Hai. Heuh juga ah meni. Horam ketan ka dieu ah. Cobi taksir. Ieu Neng anu herang mi ih, naon ieu? Ih, duit 100.000, masya Allah, tabarakallah. Ih mah berkah di bulan Ramadan, masya Allah. Aya deui teu nya? Neng, kamu lagi apa? Ica, aku mah keur kieu we. Kamu ke mana, Ca? Ini Neng, Ica teh mau ke masjid mau minta takjil gratis buat buka. Huh, karunya ih si Ica bikeun kitu ieu duitna. Tapi lebar. Tapi karunya. Neng, nah kamu ngalamun? Henteu, Ca. Ica, kamu teh boga duit pisan ini teh. Henteu Neng, Ica boga ti mana atuh, apan Ica mah yatim piatu. Tapi oh, oke sih. Ica, ini ada dari Neng sedikit ya. Nggak sedikit sih, ieu mah loba. Nih, Ca, dari Neng loba. Buat Ica. Ih, bener ini teh Neng buat Ica. Heuh, Ica jang Ica ih. Iya Neng, makasihnya. Ica mah nih era ih sok ngarepotkeun wae. Iya, Ca, teu nanaon. Kamu memang merepotkan, tapi tidak apa-apa, Ca. Ya udah atuh Neng, Ica mau beli dulu buat buka puasa ya. Ya sok, Ca. Tapi kadenya duitnya tong dipake lalajo adu bagong. Iya Neng. Ah, si Ica mah lamun teu dibejaan teh pasti lalajo adu bagong da. Meni resep-resep teuing si Ica kana adu bagong. Ai duit bunda ka mana nya eueuh? Alah, oh sakuan geuning. Leungit kitu ah. Menyong. Ka mana nya? Neng, Iya bunda ada apa? Neng, nggak acis tuh, acis bunda murag. Alah, buan tadi teh duit si bunda. Kumaha atuh nya? Mangkaning geus dibikeun ka si Ica bau kelek. Ninggal tuh Neng. Henteu bunda, Neng mah teh ninggal, Neng mah ninggal lagi teh ucing bunda. Entosnya Neng ulah heula, assalamualaikum. Nya Neng, di mana nya duitnya muragna? Ah, keur eueuh deui teh leungit. Alah, kumaha nya duit si bunda? Baik eta ada aku Neng ge disodakohkeun teu dipake jajan. Moal dosa meureun. Ya Allah, tong jadi dosanya dan Neng kan berbagi eta mah. Amin. Neng, geura mandi maneh teh ge sore. Iya, Ma. Tapi jangan naon Neng mandinya. Kan Neng tidak kemana-mana. Lebar teh sih cai namun mandi. Geus atau mandi weh. Nah, sakedeung mandi teh. Ah, da teu kemana-mana atuh mah. Jadi jangan naon mandi, lebar caina. Bener teu? Maneh mah nya Neng, meni di teh mandi oge kuat kakedul ah. Waktu tamasya binaria, pulang-pulangku digerebek warga. Ah, jadi inget deh Ratna pas hamil kembar enam. Permisi ya. Iya, siapa ya? Kok Ratna nggak kenal? Eh, sini. Apa ya? Boleh dong kenalan? Saya Budi, tapi panggil abang aja lah. Oh, abang ini teh. Kenalin atuh, aku Ratna Amelia Nur Dewi Aini, disingkat Randa. Kau ini jiran baru ke di sini? Jiran teh apa? Tetangga ya? Oh, Ratna mah emang tetangga baru di sini. Kalau abang? Oh, kalau saya udah lama lah tinggal kat sini. Oh, gitu. Tapi kok Ratna nggak pernah ngeliat ya? Abang kemana aja? Saya kan merantau ke Malaysia tuh. Nah, ini baru balik lah. Oh, gitu eta teh. Bawa Upin Ipin dong. Apalah ada nih, gurau aja. Mana ada lah, aku bawa Upin Ipin. Aku bawa duit. Maaf ya abang, Ratna emang bobrok. Mau mampir dulu nggak ke rumah Ratna? Kosong loh. Nanti aja lah, aku nak balik nih ke rumah. Oh, gitu ya. Emang rumah abang yang mana? Mau Ratna antar nggak? Tak usah lah, rumah abang dekat pun. Abang balik dulu ya. Maaf ya. Ya abang, hati-hati ya. Siapa sih abang itu? Menggoda banget deh. Ratna nggak kuat ya, pengen hamil lagi. Assalamualaikum. Abang balik nih. Waalaikumsalam. Alah, si A balik. Neng, itu bapak maneh balik, Neng. Ih, bapak. Bapak. Amboy, budak bapak udah besar nih. Gede cenah. Neng masa gede kieu tiba heula oge. Kenapa sih hal-hal kecil seperti ini juga suka bohong sih, Pak? Eh, aa naha we? Abang nih rindu sangat lah, makanya abang balik. Nak rayakan puasa dan lebaran sama lah, bareng keluarga tercinta. Nih, so sweet guys ya. Ah, Nyai meni gulu. Eh, bapak Neng poho. Poho apa, Neng? Ari bapak mawa kuyang tuh. Ai, mana ada lah bapak bawa kuyang. Kau ni macam mana? Nah, ajeng teu mawa Neng teh geus nungguan. Ih, si bapak mah teu bener. Kau tak tahu ke apa tu kuyang? Naon kitu, Pak? Kuyang tu hantu lah. Ih, kuyang teh jurig. Panya Neng teh ucing Kalimantan gitu meni hanas ku Neng teh ditungguan ah. Macam mana pula kau pikir kuyang tu kucing? Ada lah kau otak sikit, Neng. Ini teh bener pisan. Iya, si Ica ke sini tuh. Bapak, ih. Bentar balik kita. Loh, loh, loh. Loh, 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 loh. Kok iki? Oh, abang. Kenalin atuh, aku Ratna. Ratna. Salah ya abang, sekali lagi.